Turunkan harga, wajar. Kenapa? Itu adalah manusiawi. Tetapi Rasul menjawab dengan dua perkara yang cukup mudah untuk memahami agar hidup kita tidak sulit. Kata Nabi, lamun ieu ditaekkeun ku sabab dolim, keun we engke ge dijawab ku Allah. Kalau menaikkan harga, kata Nabi, tapi ini sebuah kezaliman untuk kepentingan-kepentingan tertentu dan itu adalah sebuah kezaliman untuk rakyat, maka ku Allah bakal diganti kadoliman nu eta, dibongkar di dunia kene. Tuh Bu, nu dolim mah kamari ge dibalongkar ku Allah. Nya, teu kudu dilalajoanan. Naon sababna? Karena kita sudah tahu sendiri. Nu dolim mah langsung Pak. Gampang sakitu we. Teu kudu ngadaguan di akhirat, di dunia ge ditemongkeun. Tapi kata Rasulullah, apabila naik ini sudah ditentukan oleh Allah takdirnya, qad abdalahu rizqan akhar. Ku Allah geus disiapkeun rizki pikeun aranjeun.